Capek euy, leuleus lah. Geus nepi ka lembur euy. Alhamdulillah. Alhamdulillah euy. Eta ngageduh kana kabel atuh teh. Kana kabel ngageduh. Mana kabel? Lain. Ka ditu. Eh, Ka ditu. Lah mana? Wah, capek kieu aing mah ah. Manuk geus peuting, pamajikan teu ngutruk deui. Yang, imah maneh lain ieu teh? Lain atuh. Masaha? Nyuruh batur. Siga teh imah maneh. Aing udah kayak nginum ya. Jauh-jauh keneh. Haus ah. Hah. Capek euy, leuleus lah. Geus nepi ka lembur euy. Alhamdulillah. Alhamdulillah euy. Eta ngageduh kana kabel atuh teh. Kana kabel ngageduh. Mana kabel? Lain. Ka ditu. Eh, Ka ditu. Lah mana? Di marana ieu teh euy? Alah, Pan ieu teh tos. Ceu, biasa we. Lah ini peuting-peuting teuing kieu ieu teh. Geus ngarit. Geus ngarit. Manya geus ngarit ieu kosong gerak. Mana ieu mah perap sapi eta. Godog-godog kitu. Perap sapi. Kai ukur hiji suluh. Ieu kurung manuk Tah kosong. si eta tah ngajak kulit-kulit atuh. Teu balek. Heuh. Teh cari heula atuh. Tah gitu. Heeh, nyipang heula. Nyipang heula. Sia disuguhan lah. Heeh. Aya Mana cai sok cai atuh arek mah. ah. Arek, arek. Arek cai. Aduh. Manuk teu bebeunangan aing mah. Capek euy. Suluh we sapunyer kitu. Capek nyeri. Sugan disuguhan yang dahar. Hah? Heeh, bener. Lapar, lapar. Ieu atuh carai heula. Aduh. Kan atuh emang kerja ngarepotkeun sagala atuh. Ah, maroang. Ngarepotkeun sagala atuh. Heuh nya atuh keun bae api keun deui we. Ih, belegu mah jeung ngarepotkeun ngarepot. Sia atuh. Naon? Ngarepot. Bahkan nya urang basa-basi we atuh. Wah, ningang kanu kitu. Ningang kanu kitu mah nya gede gubuk euy ka imah. Wah, Jadi moal tulus meureun. Geus balik lah, geus balik lah. Ah, atuh jangan heula bisi ararek cai ongkoh. Wah, ada opina ge dibawa di ka jero. Balik deui mah atuh ah, balik deui mah. Cenah ulah ngaririh heuh. Geus leuleus beureunan nya. Sok balik dulu. Dan nyimpang kanu kadengung kitu atuh. Oh, geus atuh pertama teh ah sugan. Ieu tah hei. Bawa. Karucut gendo sugan mah Moal goblok. bawa tah mere kayaknya. Eh. Bari ge teu hayang aing mah nyuguhan oge. Parang ngedulan hungkul. Boyok kieu karek marantog uyuhan pamajikanana aratoheun aing ngabrek salaki kitu ih. Garoblog pisan ieu jabani ngabaralak kieu. Iyahan pisan. Ieu ngabugubug nu kieu gerak eueuh nanaonan. Coba mun aya jukutan mah dipaya di paraban kas eta yang sapi aing meureunan. Aduh ngabaralak kabeh. Taroplok pisan nya sia.